Sampurasun, Mbak. Sampurasun. Sampai. Sampurasun. Jadi aing dia sampurasun anak nyerang kita dia. Coba lama gitu. Lain. Mereka bohongan, saya mereka bohongan. Aing siapa ya? Yo. Aku aing kok. Ngomong naon? Heeh. Tak kayak gadengnya tetap. Ya. Nak. Kucing. Gitu lain. Mending jadi patung abah lah. Jadi patung. Nok, di mana teh? Iya, sama itu. Ini keluar darah. Jam 1 teh. Jalan mana nih? Ya anu Karawang teh anu harita yang tutup teh. Oh. Lain pernah denger. Oh, itu tutup teh ya? Tutup teh. Kumaha? Kan tiali terang aja Heeh. tau sembuh berobat ke medisnya Heeh. kan kemarin kan harus beli Penting-penting teh, terterang tahu ujung-ujung bobot teh kia udah jam 1 teh. Tapi nyeri teh? Iya. Nyeriin teh? Pagina teh bisa nengal poe. nyeri Oh, kanan teh. Dibawa ke rumah sakit, kita nama di operasi. Masih nang. Iya. Telinga. Iya. Bedah udah nak. Soak. Entar di covid kan namanya. Nyari coli di buruk ya. Sugan. Proyek ada. karena harus beli teh kan hentos ketutup kan kemarin teh Nah, pas terus bulan bulan purnama. Tah, Bulan purnama? bulan teh kabu kadei pas tinggal pas maghrib ka tanggul. Tah, juga kok ngerasa itu tuh. Maka tak kamar mandi disudu karena kelas dia terus terani eta aya nu duduk dihana kan teu bisa ninggal deui langsung eta salat dalila eta tos taliat sabuana teu terang aya di mana tapi poe tah kos semacam kos bubuk tapi teu terang mah ujung-ujung poe teh aya limaan tapi teu terang kieu we bari ngaderek-derek ke sieun kumaha Berapa orang bilangnya nak? Tahel. Nama saya. Orang sekolah ingatnya termiji tahel. Motor mijar. Nanti ada. Seperti ini udah ganti wae. Ya. Boleh bukan dia dapat menteri. Ya kita pakai pecat. Yang ada pelatihan. Iya dong. Singgah sana. Udah langsung jam. Oh, caranya. Haji gue. Dia di Nyana. Sakit itu.
Kalau Iya dia kerkarawan. katanya kenapa pas nongkrong 5 orang ya? Ampun. Oh, eta dan ieu. Masih ada ya? Lanjut. Rasun. Rasun, Mbak. Sampurasun. Sampai. Sampurasun. Tutut, Mbak. Sampurasun. Rampas. Oh, pada wanung aja. Rampes. Rampes. Iya tadi lama deh. Kita loba. Masih tengah ada. Bararudeg mulai mah ya. Mulai go bararudeg. Sampurasun kasadaya. Kasadayana. Pun Gusti Nu Agung yang widi jagat data. Ya manusia tetengah. Anjir, kamera ini. Tengah ditata. Tata aturan tina Tapi eta. suji. Pada pesawat. Masih teh. Yang itu nih. Sampurasun yang kasadayana sampurasun. Pakai bahasa robo. Atuh jawab sampai satu. Nah, dia deh. Tuan ngomong hante. Tutut. Non dia deh. Sebelah. Ampun Gusti Nu Agung. Parah ya, Pak. Parah ya, Pak. Parah. Yang jagat nata Batara Nu Agung yang. Amin. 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 Sampurasun. Jangan kena begitu. Jadi Cegola, aing dia sampurasun anak nyerang kita dia. Coba lama gitu. Lain kira. Itu ada celina. Ulah gitu aing teh sampurasun sopan santun tata krama dipake. Malah kanek mabongohan di tukang dia. Ulah gitu. Alek ieu, ieu budeg. Tah, tah, iya tah, tah, rek dieu, tah. Lah sini kabongohan mah aing kudu siap-siap. Wah, yo, tah, tinggal tah, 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 Non. tah, rek dicabut, tah, pintu rek dicabut. Iya tah, iya. Ngabongohan mah. Lain. Ngabongohan, cara ngabongohan. Aing siap ya. Ulah gitu atuh aing sampurasun baik-baik. Aduh, tinggal. Bukan di barang lah gitu, Bun. Yo. Nah, siap deh. Tah, iya tah. Ah, kayak kadenge. Aya ieu mah eueuh. Eta aya di gocolan eta. Siapa aku masih. Ieu mah di baheula lagi geus aya dia barang milik alam dunia ge aing mah aya ieu mah. Dengan budeg. Naon sih? Ieu da aya bosan eta, bos. Nyocok. Ayo bos. Siapa? Geus di baheula lagi geus aya. Ieu mah ngaranna ceuli. Nah, lain nyebutkeun irung eueuh. Teu tadi ge eueuh. Kan di jero ceuli aya bus. Si sia teh. Yang si ngabongohan si anjing cetak. Lain. Bukan ngabongohan. Arek di ieu teh supaya ngadenge. Kumaha lah kudu dirajak gitu. Supaya kadenge, Mbah. Supaya kan Ayo. Oh, belum ngabongohan aing. Pamit sampurasun. Kadenge. Hah? Kadenge ieu tah. Kadenge. Ngomong dah sing bener atuh situ. bingung ah. Yo. Aku aing kok. Boleh dicabut. Kenapa aja? Yo. Ini ngabongohan. Lain. Bisa makan dan dengan tulisan bisa tuh.
Aduh, sana moal. Hah? Moal. Bisa macam bahasa saya Sunda coba. Iya bah. Sampurasun. Eta teh salam eta teh kudu dijawab gajin kumaha oge. Teu meunang kitu. Aya ada istiadat. Baca. Nah, Nah, dia mah ke sia gini kan. tulisan baheula lain gitu Pak. Naon sia, merenang sia. Tuh baheula. Sok. Dengan itu apa baca? Tah, Mereka baca. mereka baca. Tulisan baheula teh. Oh. Ngomong atuh di tadi. Main ngabongohan wae Ampun deh. aing mah baik-baik ngomongna ge sopan aing mah. Ngerti kan? Naon? Ieu nak. Cageurkeun, bae kadenge. Ya. Emang aing budak gitu. Bodoh pesawat budak. Aku. Coba, ya. Naon? Iya, Cabut ke tanah supaya dia ame kadenge. Iya, bos, bos. Aing hayang udut aduh. mungkin berudun kayak Hayang udut. Lain tong dibere halu duh hese aing udutna lain halu. Lain halo tutut. Tah, baca ulang baca. Tah. Supaya kadenge. Bang aing teh daing teh biasa normal. Da di baheula oge. Siapa? Tubaran dari dia memudahan aing salah asup mudahan. Padahal mudah si aing. baca bola Allah. Ya, baca deh. Naon deui? Baca deh, tah Ngomong aduh capek kieu mah. Ngomong apa sih tadi kene? Mau capek pisan. Tah, ya. Hayang udut aduh. Udah dalam Saeutik ka bae tah ceulina buka heula aing mah. Orang cager kan. Ya. Ya. Jadikan patung lah. Sopi. Jadikan patung lah. Tapi barang itu memang. Naon doa we. Nah, Siapa masuk gitu wae. Aing keur ngudut. Enggak bisa kan mudah gitu. Nah, gitu benar baru udut. dua. Bahasa Jakarta Allah. Allah. Naon deui? Baca heula atuh handap. Emang aing kunaon da aing mah teu kunaon naon. Ya Allah. Jadi kalau apa mah jadi. Naon sih? Gitu wae. Nggak ada. Apa cicing lah gitu. Tiga monyet gitu mah. Sapin kertas mah euy aing. Lama. Abang mah cicing lah gitu. Siapa? Lagi tahu. Cicing sok ah. Abang cicing lah sok. Duh, aing teh bang ngomong ge meneh kos kieu. Ayahan dan iya. Abahna icing. Ieu ucing. Tulisan baca abahna icing. Ya. Ya. Mana naon aing? Moal sayang. Wah. Ngurunan ngelap kieu. Wah. Baca di moal. Duh, aing mah teh bang ngomong atuh tuh udah kieu aing lah. Moal sayang. Ya, cicing ya. Ya. Sok. Lain di bongohan kan? Lain. Ini aja cabut ya supaya bisa ngomong gitu bud. Cicing lain. Mau bisa ngomong. Nyering ke aing mah kan. Mau bisa ngomong jadi ngenang kadeng yang batur teh. Ya. Ngomong naon? Kontak kayak kadengnya tetap. Ya. Nah, cicing. Gitu lain. Cicing lah ya, bukan cicing lah. Ya. Gitu naon sih? Aing mah cager. Iya. Cicing lah mana Tadi heula apa nih? Ya, kayak gitu. Ya. Siapa sih?
Jadikan patung we heula. Jadikan patung heula we. Saya dah. Mending jadi patung heula abah lah. Jadi betul. Cicing gitu dia yang mau langsung sampai kayak syuk. Jangan ngati-ngati. Hei, kanyang nabi aku buka alam pendengaran. Jangan. Pak. Rasun. Di suara teh ya. Oh, nanti ayah, nanti kau ni ayah. Besok lagi. Titik terang. Di ngomong dah sing tarik ke Pak. Ya enak. Pak. Saya mendingan sangat. Naon ai sia. Hah? Abah teh teu kadenge tadi teh. Teu kadeng. Yuk kabeh teh ngaromong. Abah nah sunyi sepi sendiri teh ya euring. Nah udah deh. Keur hirup sok naon emang? Sok marok Sok ngarokok. Ya lain selain eta nu ngajadikeun eta tak kurang ngadenge ieu. Cepil abah teh ceulik teh. Oh, Heeh. aing. Heeh. Di goranku ini nya indungnya. Ari goran indung sok pura-pura budaknya berhirup. Saeutik. Eta nu ngajadikeun. Aing ngarit deui, ngarit deui ka sawadi. Ya ulin atuh aing. Lah itu ka incuna ceulina jadi getihan. Itu aya incu abah tuh. Eta incu aing. Heeh. Ning teh sarua jeung aing. Ya itu mah wewe dah. Oh. Ye. Ieu lamun di gorongan kukola teh meureun sok icing wae meureun. Hah? Sok icing wae pura-pura ngabudak. Budak gede ya. Kumaha deui atuh. Abah mah tuh karunya incuna. Eta mah. Nok, cager nok. Ceulina nyeri. Keluar getih. Keluar gede. Heeh. Nah, keluar gede. Ceuli. Siapa mah? Abah teh di mana baheula teh? Abah di mana baheula? Naonna Ke tempat icing baheula. baheula Oh, buku zaman naon? naon Zaman naon? baheula teh zaman Zaman naon naon? Penjajahan. wah yang Kerajaan. hah Kerajaan. ya kerajaan ya pasti daya pemerintahan Oh, kerajaan naon? Pajajaran. eta kerja sekuro Oh, zaman Syekh Kuro. Wali zaman wali. Zaman wali berarti eta mah abah teh. zaman seh Zaman Syekh, rusun abah we lah. Saha aran teh abah teh? aran Heeh. oh bangaran mah Hiji we tong loba-loba teuing. ngalan-alan di hanaya Anu asli. oh Heeh. Ki Sumarna Oh, Ki Sumarna. Tuh karunya incuna nyari ceuli cenah. nok nyeri ceri nok Abah ngabubudak wae baheula sih. watir tuh kayak gitu mah Emang sok dititah kunaon kok? sia nyeri celi Itu abah. oh anjo aing kan teh sia budak Ya Allah, ampun dah. yang geus teu nanaon Oh, cenah naon cenah? ya Rek diubaran. usaha Tunggu Pak Ustad. ustad teh naon Syekh tuh Syekh. Syekh Heeh. Syekh naon ngaranna Tingali atuh tuh. Syekh cicing wae Naon cenah eta? Kala seuri aing Syekh oge jawab atuh Syekh Naon. saha ngaran teh Eta ninggalin naon. ya cek sieu Syekh cenah main tanyakeun Syekh naon ngaranna Tingali atuh. Syekh Kuro. Cikura mau geus pahe atuh. Tingali atuh tingali. Halo Syekh. Di kaki itu telepon. Sampurasun. Ngobrol. Nah, Assalamualaikum atuh Syekh mah. udah aing mancan. Oh, can. Masih kene baheula. Oh gitu. Tarik di ubaran, Jona. Ya, kok padus ya dah. Umuran aing ke sieun ngabongoan. Dibikin getihan. Eta nu ngajadikeun getih teh kunaon?
gede-gedean. Diceli teh getihan naon eta nu ngajadikeun getih. Yang gedean bener. Jawaban simpel pada jalan. Hayang getihan bener. Oh, deh. Nemu dah hayang. Ai dayangan moal meureun. Bener. Bener abah. Salah. Ya, nyalakeun naon aing. Wah, mau ya kenapa? Wah, nyalakeun abah gua. Udah bari lagi aing mah teu naon. Sudah naon ya. Kan bosnya. Wajah tanpa ide. Benar-benar ya boga karuhun teh ya. Wah Sumarna nya tadi teh ya. Bener-bener naon aing. Oh bener Abah Sumarna tuh, itulah itu. Da aing mah teu nyieun ka gorengan ka bador. Henteu sah nu nyebut ka gorengan di. Kakolot doang meureun. Nya aing ka kolot mah nya saeutik. Nya baton rek ngomongkeun nya wae. Oh, gitu. Da aing mah teu ngadenge meureunna. Ngomongkeun we. Lah si aing mah Aku aja mah aku. Aku. nya ngadon sia masungkeun bedog aing mah. Alah. Aing dia naon? Naon? Abang kada ngomong. Aduh. Buat aing ngambek. Oh, Ya ini malah suluh aduh. ai bare tong pae kunaon sih, Mah? Hah? Bering. Gering. Oh, bering. Kumaha tarasana pae teh, Mah? Non, Pas ngeunahun. ngomongnaun. Oh, Ngeunahun kumaha lu pas dinu raga. ya heueuh ngeunahun. Oh, ningali we meureun. Non, Ningali raga we meureun. ya heueuh. Terus ka mana teh? Non, Terus ka mana sanggeus pae teh apa? nya dibawa Usaha. aki-aki. Aki-aki nunggu. Mana, Mah? Nya teh nyaho aing. Emang teu nanya? Nek ngomong kumaha itu ge lieureun mah aing. Bawa we nya geus. Cicing bener dibawa teh. Ya heueuh. Untuk ngalawan teh daun. Henteu da ngeunahun. Terus Main bawa wae dah. Dibawa ka mana, Main tah? kieu tah. Dituntun. Sut we. Dari tungtung langsung ngaleungit. kalau langsung ngaleungit ka mana tah? Yang tempat ngara rumpul loba jelema cenah teh. Baju lomba? Naon itu tempat naon itu? Nanya teu? Sia mah nanya teu aing nanya ge. Maksud teh kan loba jelema eta nanya teu itu di mana sih henteu kitu teh. Ah, tara loba nanya aing. Nah, aing mah hirup-hirup aing. Cuek bener. Teh nanya nama teh nyambung meureun. Meureun? Ya loba gua nu kerket kosia tadi kitu. Bener. Ya heueuh teh nanya nama. Aing mah bodoh teh. Ada yang lagi tuh. Gitu aneh. Kata ya. Ya. Balas ku ambek. Aing mah biasa. Anggap aing mah hes we. Tak sanggeus didinya teh ka mana tadi bawa di ka mana? Yang sidinya nyaho aing digubruskeun aya di eta we tah. Di raga eta. Heeh. Usaha teh nu ngabubluskeun. Itu nyaho aing da teu wau, da teu ngobrol. Oh, udah teu kadeng ya sudah bingung rek ngomong oge. Meureun. Ngedodein ah. Geus anu ieu kan cerita teh bener. Siapa nama geus cager ah. Cager da aing mah cager ti baheula ge. Cager bener. Kurang lu teh cager. Ya, saya mah teu cager. Heeh. Gara-gara nyemu aing ngomong lah. Oh. Contoh ini salah satu contoh. Contoh nah dari sia. Contoh karuhun. Emang aing karuhun. Abah teh karuhun nasi neng. Oh. Kira aing ngaruhun da aing teu boga sugan aing ngaku-ngaku aing karuhun. Ari bareto abah boga anak teh emang keur hirup. Naon? Keur hirup boga anak teh. Ya boga. Hanya eta pan keturunan tah ieu salah sahiji. Da aing teu digelarkeun. Oh, teu digelarkeun. Teu. Bener kenal. Kumaha abah lah ieu. Kalau dia mau besok ada lagi gitu. Lajeng kisah kawan atau lain dia gitu. Gimana nih? Gelang teh ah. Tah, siap mantakna ulah nyalahkeun aing. Aing mah tenan.
Gulang eta tah. Ini pernah bilang itu. Wadah enggak hari tatanya nih. Ngomong melatih naon sih hari teh? Wadah naon euy Oh sia. ya, melatih. Cicing heula denge heula mau judul. Nok. Wadah naon nok. Oh jadi bentok eta na. Yang bilang itu. Jeung gelang eta nya. Eta nu ngajadikeun ieu teh mun. Karena ini jadi kebuka alam gaib teh gitu. Jika buka dina teh eta benturan eta. Benturan eta. Syekh, emang kunaon ieu aing Syekh? Alam gaibnya nih kebuka. Oh, asup ka jero gaib. Alam gaibnya nih kebuka. Jadi bisa ningali gaib bah. Bisa ningali gaib. Oh, bisa ningali gaib. Oh, apa baheula bisa tuh? Ento. Oh, ada tengah ilmunya. Ento aing mah aing bejan tukang ngarit, tukang ka sawah. Sok wiridan dah. Naon wiridan teh? Kertas be. Oh, tidak balik coba. Nyekelan ari tu aya bah. Bisa ngomong lagi gua. Oh, dengan Mang Indra. Dengan ke Mang Melati deh, Mang. Segenah kemang melati. Keur wadah. Siapa ngajarkeun ka kolot teh boboloonan. Hanya kemang melati beker wadah. Cicing tinggalikeun cicing ah. Caprak wae cicing bisa itu keur ngadoa. Syekh, yang bener ngadoana Syekh. Bismillahirrahmanirrahim ngadoana lagi. Tenyaho ah. Oh, cicing. Geus nikmati wae rokok heula nya, rokok heula nya. Tuh. Cicing. Itu di mana ya? Hah? Jalan dunia. Nah, di alam dunia mas ya deh. Tempat ya. Oh, tempat chef ya. Tempat Syekh. Oh, padepokan. Waduh. Hebatan Syekh. Oh, Bunga padepokan. Raja semesta padepokan apa? Awan. Raja semesta. Ya semesta. Oh. Ah, dengan ada yang ada di semesta. Sok ngaya-ngaya wae. Ya guys, kan telah tak udah data. Sing puntung manten. Tahun sabaraha ya? Iya 2002 hiji. 2000. 2 hiji. 2 hiji. Oh. Nah, itu salah sahiji keturunan Abah. Waduh. Abah tahun baraha? Aing manjang jauh geuningan. Oh, ya. Oh, emang tahun baraha baheula? Tahun sabaraha dah. Mari mah tahun eta. Saka. Tahun Hindu. Tahun Hindu. Baraha tahun Hinduna? Ya apa deui? Waduh. Terus abah naon bae di jero sini terus sare. Ada apa? Eh? Sampai ada apa? Ah nyaing mah jijing weh. Da teh nyaho ditugaskeun naonnya jijing we di. Namun aing boga ilmu aing mangkat aing boga ilmu. Ngan saukur bisa sila Aing tunggul. kita asup jasup pada dari. Teu nyaho aing menang ngasupkeun hungkul. Itu aing mah. Hah? Oh. Panjangnya jauh. Oh aing teu nyangka euy. Geus baraha. Bener sih eta nya, Bang. Aing bisa hirup deui ente. Hah? Hirup deui. Coba tanya Asy. Syekh. Syekh. Jawab atuh Syekh. Tahu. Aing bisa hirup deui ente Syekh. Karena Gusti teman. Rahasia Gusti. Gusti saha? Allah Allah teh. Ya, Saha? jadi yang mungkin alam. Oh, yang mau alam. Oh. sok nanya ka ditu kan. Nanya kumaha aing. Ambrok kencan aing sia. Nanya ka yang mau alam. Kok ngaco sia mah. Warung bawa. Atuh ka Sanghyang Bohlam dah gigireun. Yang bola. Eta tuh wae tuh Ayeuna. gigireun. Tah, eta Sanghyang Bohlam juga. Oh, iya yang bola. Heeh. Abang poek butuh penerangan ya. Sama poek lah itu. Tukang nyangang. Halus eta kitu mah. Kopi mah. Itu kudu daun kopi mah. Hah? Oh, Oh, Bohlam. iya sih da tangkalna aduh sia teh. Oh, eta kan Bohlam. Ya heuh. Oh. Ya heuh sia teh kopi mah da baheula ge aya. Oh, ai sukan teh ujug-ujug aya ayeuna kitu Bohlam. Sia mah. Abang beda, abang gak orang baheula, orang mah orang ayeuna gitu. Baheula mah leubeut hayang naon ge pabalatak. Oh, mayat tuh. Sama ya usaha. Oh, udah mayat orang. Tinggal daek. Oh, gitu.
menang melak-melak sang hyang bobreng alam. Oh, jadi mubreng alam teh turun ke handap belakang itu. Nya heuh aya wakilna. Oh, ya wakil lah. Nya heuh sia teh datang turun ke alam dunia mah geun jelema. Ya, makanya ngomong nang belakang yang mubreng alam ya. Wakil can anggeus kan ngomongna Oh, oge. wakil saha wakil sih, Bang? Hah? Tos. Naon? Wakilnya saha? Nya Para dewa? wakil jangan jelema doh. Lemah. Dewa mau dewa sia mah. Dewa upagawean nek melakan tanggal eta tanggal kopi. Geus boga eta. Keur ngalanggur dewa. Oh, eta mah jelema nu ditugaskeun dulu sang yang mubreng alam beureun. Ya heuh. Wow, teh eta jeung belakang. Hah? Wow, teh. Oh, Pak. Tapi nggak dia tuh kembalinya lebih kan. Jadi sekian gitu itu itu cicing di melatih eta. Makanya pakai eta ini. Ceh, pangadoakeun ceh. Kebuka di net itu Ini Kuat tadi deh. Nah, Pangadoakeun. nah, yang pangdoa. Bapak Sumarna. Aing hayang hirup deui ceh. Ai saya mah da ilmuna laluhur. Saya kurang ge bisa kade itu. Tibang ngawujudin ge bisa saya mah. Hayang lauk. Geus asak sorangan. Aing mah ngalah heula. Masakan heula ya. Make ieu. Masakan heula ya. Oh, belum heula. Ribu. Eta saha nu masak atuh nya. Ya, aing saya kurang mah. Ieu aing. Tapi aing teu kabita ku ajaran mah. Oh, itu. Nya aing boga keyakinan sorangan. Oh. Aing mengagumi, menghormati. Oh, aing oge. Gelarna geseh. Enggak. Dulu tukang ogeseh tuh, Bang. Ana kajian alus ada ya bola saya mah. Coba tes ieu ya. Wapkeun. Oh, diwapkeun eta mah. Diwapkeun ku itu masih itu mah tuh. Syekh Bohlam. Saya bolam. Mangaya saya bolam. Sang yang Bohlam. Oh. Geus meureunnan. Enggak, Syekh. Iya. Aing andorkeun deui atuh Syekh. Ka mana? Wah, gitu ya. Ka mana? Hah? Ka mana ka ditu? Balik deui ka zaman baheula. Sok zaman baheula. Asup deui pan keur ngaieu tugas heula. Ngajaga incuna. Irang si tangah jaga main bebaskeun wae. Eta tadi babaskeun teh kita ngabayuan. Atuh teu ngomong atuh. Lain teu ngomong abana teu kadenge. Oh gitu. Ada agak ieu. Kan anak ayeuna ngadenge aja. Atuh teh hidang ka eta aing main bebaskeun wae. Teu pamitan naon-naon. Da kudu mah mimit amit. Ya gitu. Abana we bener sepi wae ceulina. Da eta teh ada doraka ka kolot teh eta. Jelema teh delaka ka aing loba nu delaka geuningan. Aing salah naon. Teu salah naon apa-apa. Teu salah. Ya, sok dianterkeun deui ku Syekh ya. Hah? Dianterkeun deui ku Syekh. Oh, Ya. aduh. Sok. Ya, Nya, ya. nya, Nuhun aing atuh. nya mohon. Aing geus rada bisa eta. Adenge. Bisa serangan pulang. Karena aing mah teu ngelmu eta. Mun silat mah bisa. Jurus bangkong sapintrong teh ya. Naon bangkong sapintrong. Tahu eta jurus silat. Ye, jurus silat bangkong sapintrong aya. Bangkong budug meureun ya mah. Oh, aya mah heula ge bangkong buduk teh. Nya aya atuh sia teh. Oh, sebenarnya eueuh. Nya. Saha nu ngahirupkeun sih bangkong buduk? Bangkong buduk ngahirup. Nya manehna yang hirup. Manehna yang paehnya paeh meureun mah. Bener gitu. Cerdas, pinter abah ya. Naon? Abah pinter. Pinter. Lain pinter atuh. Naon? Ya, Nyahoan. Pulang. Geus ya. Balik ya. Hayang pangadoakeun heula tuh, Syekh. Hayang doakeun heula. Aing hayang hirup deui, Syekh. Betul. Oh, gane sang yang mobreng alamna ngadenge doa Syekh. Ai doa aing mah teu didenge meureunnan. Oh. Apa dak eta kadenge? Oh, meureunnan. Pusingan weul jangan mobreng alam oge. Tadi gitu. Pangadoakeun sugana engke mah hirup deui. Ini yang kami salah itu. Ya, enak punya lah. Dok heula nya banyak. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya.
Jadi apa kabarnya hari ini Awawan? Alhamdulillah. Baik. Jadi gini Baik. saya mau menanyakan atau memberitahu pada kawan semesta nih, Iya. karena banyak kawan semesta yang masih bingung kegunaan sal ini. Sesungguhnya apa aja sih manfaat dan kegunaannya gitu selain ya, itu? sebenarnya banyak sih gunaannya. Banyak ya. Pertama ya mungkin untuk masalah kegaiban tidak akan bisa masuk. Keduanya untuk masalah apapun juga tergantung ijab kabul. Permohon kepada Allah Subhanahu. Ini mah syariat jalan, Iya. tapi kan hakikatnya dia energi langit, energi Tuhan yang Maha Esa semuanya dimasukin syariat. Saya hakikat pada Allah. Tapi yang udah alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Apapun yang penting kepada pemirsa semuanya kawan semesta, ijab kabul dulu. Mohon kepada Allah apa? Keinginannya. Keinginannya. Ini, syariatnya dari Syariat sal insya ini Allah. gitu ya. Ini semacam kalau dibilang dulu itu wali itu adalah pusaka. Keris apa? Nah ini kayak begini, keris itu kan wadahnya. Iya, tapi ini juga sama ya, wadahnya. ininya wadahnya ya, tapi dalamnya itu dalamnya, luar biasa. Dan apakah ada pantangan dan larangannya ketika orang yang memegang ini Awawan nih? Ya sebenarnya sih larangannya ya judulnya mah jangan ke tempat-tempat bawa ke tempat-tempat yang gitu. Ya ada Contoh, maaf. tanda kutip lah, Tanda istilah kutip. dunia malam lah gitu. Nah, itu dia. Itu ada Jangan tanda kutip dibawa. dunia malam itu ya. Kenapa? Karena di dunia malam itu banyak magic. Kasiannya orang-orang Oh iya. kasihan, gitu. Istilahnya terbentur oleh cahaya ini atau Nah, itu. energi ini ya. Betul, itu Ya, maksudnya. jadi kurang lebihnya seperti itu kawan semesta. Awawan sendiri sudah menjelaskan karena masih banyak yang meragukan dan bertanya, ini kegunaannya Benar, apa? harus Jadi begitu, benar. bagi kalian yang ingin mempunyai cenderamata ini segera hubungi nomor ofisial di bawah ini ujungnya 94. Ya. Ini pusaka Allah, bukan pusaka dewa lagi nih. Alhamdulillah, ini udah luar biasa sekali, sudah banyak manfaatnya dan sebagian kita post itu di komunitas itu banyak orang-orang yang ini Iya. segera dapatkan sebelum kehabisan karena stoknya terbatas. Iya, betul. Oke, terima kasih ya Awan Iya, ya sama-sama, penjelasannya. Abudi. Salam halus. Salam halus, salam kreif, salam sadul.